مشاررة عن يمينه فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المغرب وأسفر ذلك عني ثم عوضني الرعب والظلمة والمشاررة عن يساري فسمعت قائلا يقول أين ذهبت به؟ قال إلى المشرق قالت فلم يزل الحديث مني على بل حتى ابتعثه الله فكنت من أول الناس إسلاما وكم ترجمت السنة من عظيم المعجزات وباهر الآيات البينات بما يقضي بعظيم شرفه عند مولاه وأن عين عنايته في كل حين ترعاه وأنه الهادي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزل. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة وهو الأب الشفيق الرحيم لليتيم والأرملة وله معاشه التي أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نصر به تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. وهو صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. أجمد في وصف الحبيب وشعره وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده علم من واقع مولد النبي الكريم وحكاية ما كرم الله بهذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأكلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يصل الختم كما يشير التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم. الله اللهم صل وسلم على
في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ولما نظم الفكر من درار أوساط محمد عقودا متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعي فيه مشكورا وفعله فيه محمودا، وأن يقطع عملي في الأعمال المقبولة وتوجهي توجهات الخاصة والصلات الموصولة. اللهم يا من إلهي تتوجه الأعمال وتعود ظافرة، وعلى باب عزة تحد الرحال وتغشاها منه الفيوضات الغامرة، نتوجه إليك بأشرف وسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين، أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفظ سرك وحمل راية دعوتك الشاملة، الأب الأكبر المحبوب لك والمخصص بالشرف الأبخر في كل موطن من مواطن القرب ومظهر قاسم ذلك في عبادك وساقي كؤوس الشرك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حقة اقترابه من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا بحركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا بجميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسين وقايتك، وأن تبلغنا من شرب القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا. وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين بالتراعي انتباه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولعهدك من الحافظين. اللهم إن لنا أتماما في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وذنوبا جميلا يا وسيلتنا إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب منا والمسيء والسائل بما والمؤمل بما أمن، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره ووالاه وظاهره وأمي بركة وشريف وجهته أولادنا وأهل قطرنا ووالدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين في جميع جهات امرأة الدين القويم من الطور منشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة معنا وصورة، واغفر اللهم كربة المغلوبين واغفر لنا المدينين واغفر للمذنبين وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفر شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بهول الحق واجب النواحي والأقدار وأيدهم بتأييد من عندك ونصرين على المعاندين من المنافقين والكفار، واجعلنا يا ربي بالحسن الحصين من جميع البلايا، أبرز المكين من الذنوب والخطايا، وأدمنا في العمل بطاعتك والصدق في خدمتك قائمين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين، وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين.
وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام الروح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Alhamdulillahi alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin khatimin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim amma ba'du. Mugi sim kuring dipihormat jajaran Dewan Kemakmuran Masjid Al-Musawirin anu semoga senantiasa aya dina tambih-tambih rahmat sinareng barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Bil khusus guru urang sadayana As-Sayyid Al-Walid Al-Habib Rehan Al-Habsyi moga mantena senantiasa sehat afiat. Oge keberadaanana membawa berkah pikeun urang sadayana. Hilap kasadayana para jamaah Masjid Al-Musawirin anu sami puji sim kuring dipihormat oge sami sadayana muga-muga aya dina tambih-tambih rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dipayun urang sami manjatkeun puji syukur alhamdulillah wa syukrulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala nu parantos maparingan nikmat ka urang sadayana waktos ieu tiasa kempel riung di rumahnya Allah di Masjid Al-Musyawirin di mana tempat ia adalah tempat Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat-Na pikeun urang sadaya sehingga muga-muga sabubarna tina ieu tempat urang sadayana baseuh jibru ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Karena urang sadayana ukur tiasa sakieu dina raraga ngarayu-rayu Allah Subhanahu wa taala supaya Allah henteu ambek ka urang sadayana, supaya Allah teu nurunkeun azabna anu urang sadayana teu uninga boa-boa dinten ieu Allah rek ngambek ka urang ngan teu tulus ku sabab urang ngariung di masjid. Hadirin ma'asyiral muslimin, ulah gaduh emutan padamelan sapertos kieu teh teu aya manfaatna. Seueur keterangan-keterangan dina hadis kursi ngajelaskeun manfaat tukang ngamakmurkeun masjid teh ngajadikeun sabab Allah teu tulus nurunkeun siksana. Bahkan kadang-kadang urang sadayana henteu sadar kalancaran urusan urang ku sabab boga tatangga nu getol ka masjid. Panyakit nu aya di keluarga urang dibere kasembuhan ku Allah Subhanahu wa taala lantaran urang boga tatangga nu sok iktikaf di masjid. Kadang-kadang bisnis urang anu asalna macet terus ku Allah dibere kalancaran ku sabab urang cicing di wilayah anu wilayahna jami-jamina rarasap ka masjid. Hadirin ma'asyiral muslimin, naon sababna? Lantaran dina hadis kursi jelas Allah Subhanahu wa taala ngadawuhkeun mantena sangat ingin nurunkeun siksa ka hiji daerah, tetapi ketika kumantena direret para pemakmur masjid, para muhibbin, para pecinta di adina raraga di jalan Allah Subhanahu wa taala nyaeta
tolabul ilmi tolibil ilmi ma ustadi nu dialajar ngaji jeung guruna terjalin rasa cinta karena Allah datang semata-mata guru kanu jadi santri rek merek ilmu Allah santri datang kau jadi guru nah rek diajar ilmu Allah sehingga terjalin rasa kasih sayang di antara mereka ternyata eta anu tiasa nyinglar kana papasteun awon ti Allah Subhanahu wa taala dalam bahasa singkat la yarudul qada illa doa teu aya anu tiasa nolak kana takdir terkecuali doa hadirin masyarul muslim wa takdir gaib urusan takdir urang teu nyaho apa takdir dari Allah hari ini bisa jadi poe ieu urang sadayana katabrak odong-odong bisa wae poe ieu urang ditakdirkeun ku Allah minangkana celaka saat keluar rumah bisa saja takdir dari Allah hari ini untuk kita kena tipu kita kena penyakit maka urang sadayana berusaha supados bebedu Allah eta berubah jadi rahmat Allah maka kita berupaya merayu-rayu Allah hari ini iktikaf di masjid baca qasidah Nabi baca maulid Nabi mendekati Allah Subhanahu wa taala dengan berkisah tentang kekasih Allah Subhanahu wa taala Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi urang sadayana nu sok hadir kana pangaosan ulah gaduh emutan kita tidak ada manfaat bagi orang lain justru urang sadayana nu resep kana pangaosan itu sangat bermanfaat bagi seluruh alam Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ma'asyiral muslimin dina kitab Faidul Qadir ngadaukeun annallaha ta'ala yaqulu inni la ahammu bi ahlil ardi adaban ingin sekali aku menurunkan siksa kepada penduduk bumi kakohtin seperti aku kasih mereka kemarau wajuin aku kasih mereka kelaparan wabitanin dan aku kirim mereka berbagai kerusakan tujibu kotlan sehingga mereka menjadi berperang yang satu dengan yang lain saling bertengkar fa'idha nadartu ila umari buyuti tetapi ketika aku melihat para pemakmur rumah-rumahku nu ngamakmurkeun masjid wal mutahabbina fi yang saling mencintai karena aku wal mustaghfirina bil ashar yang bangun pada malam hari dan beristighfar memohon ampunan kepadaku sorobtu adabi anhum maka aku tidak jadi menurunkan siksa kepada mereka. Jadi hadirin ma'asyiral muslimin ayatna diurang nusok tahajud ta eta teh nutukan nakis siksa Allah. Allah tadi narek nurunkeun siksa ka urang efek teh aya aki-aki hudang jam 2 peuting terus tahajud subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadzalimin akhirna ku eta doa aki-aki Allah Subhanahu wa taala mun ceuk bahasa urang mah kabeuli hatena nu asalna rek nurunkeun siksa teh janten teu tulus hadirin ma'asyiral muslimin ku ningali aya keneh nu ngarariung di masjid iktikaf salat baca Quran baca qasidah hadirin ma'asyiral muslimin maka Allah berkata sorobtu adzabi anhu ku kami disinglar ku kami dijauhkeun ketulus ceuk bahasa urangna dina hartos hadirin ma'asyiral muslimin para pemakmur masjid terus deui ayeuna para muhibbin para pecinta karena Allah Subhanahu wa taala urang sapertos ayeuna dongkap ka ieu masjid istuning resep karena Allah dan naon nu rek dihalatu daratang ka dieu teu marunang duit moal tapi istuning karena Allah hayang menang rahmat Allah hoyong kenging kanyaah ti Allah kita tidak mengharapkan keuntungan dunia hari ini sehingga kita keluar dari rumah dengan tujuan hanya ingin mendapatkan rahmat Allah. Nah itu al-mutahibina fi mereka adalah orang-orang yang saling mencintai karena aku
datang ke masjidna lillahi ta'ala, baca maulidna lillahi ta'ala, sholatna lillahi ta'ala, maka hadirin ma'asyiral muslimin, merekalah yang mampu menghindarkan musibah-musibah yang akan Allah turunkan asalnya menjadi Allah tidak turunkan. Urang sadayana ulah gaduh emutan ayana bencana itu karena hukum alam. Hadirin ma'asyiral muslimin, kunaon di daerah anu longsor, ya kan daerahnya daerah longsor, memang sudah pantas longsor karena daerahnya daerah longsor. Kenapa ada tsunami? Ya kan dekat laut. Kan itu kan wajar saja kalau tsunami, memang daerahnya dekat laut. Tah urang ulah boga pikiran itu. Karena selain Allah tidak mampu menggerakkan sesuatu. Gunung mual murusut ku sorangan, laut mual ngamuk ku sorangan, tapi aya anu ngagerakeun nyatana Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang mengundang azab atau yang mengundang musibah itu bukan karena kita diam di tempat yang memang rawan bencana. Rumah kita daerah rawan longsor, wah pasti longsor nih karena saya diam di tempatnya yang rawan longsor. Yang mengundang siksa Allah, yang mengundang bencana alam itu bukan alam. Yang mengundang bencana alam adalah maksiat-maksiat yang kita lakukan. Walaupun kita diam di tempat yang daerahnya aman, jauh dari longsor, jauh dari ombak lautan, tapi upami urang sadayana maksiat ke Allah Subhanahu wa ta'ala, walaupun daerah kita bukan daerah lawan longsor, daerah yang kita tempati jauh dari laut, Allah mampu mengadakan berbagai cara untuk menurunkan siksa kepada kita. Dibere hileut riweuh, dibere laleur riweuh, dibere reungit wah soak. Nepi ka aya jelema teu bisa leumpang ku dicocok reungit. Sebutna cikungunya teh ngaji, cikungunya. Padahal dia tinggal di daerah bukan rawan longsor, tidak ada tsunami, tapi ku Allah dibere penyakit anu rupi-rupi. Hadirin ma'asyiral muslimin, naon sababna? Lantaran teu aya anu janten hahalangna, sabab daerah eta kuluh sadayana tarukang maksiat. Eueuh saurang-urang acan ka masjid, eueuh saurang-urang acan nu maca Quran, eueuh saurang-urang acan nu sholawatan, eueuh saurang-urang acan anu ngayakeun pangajian. Mangka mun ceuk basa urangna Allah geus eueuh kakagok, geus teu kagok Allah teh. Hadirin ma'asyiral muslimin, naon sababna? Karena tidak ada yang harus dipandang oleh Allah lagi. Di daerah sana tidak ada yang sholat lagi, daerah situ tidak ada yang ngaji lagi, maka habaq wa Allah Subhanahu wa ta'ala diturunkan adab, diturunkan siksa, dan mereka hanya bisa menangis saja. Jadi orang sadayana ngajaga diri supaya Allah ulah bendu. Kita rayu-rayu Allah dengan berkumpul di masjid, mengadakan pengajian, baca Al-Quran, sholat berjamaah, bahkan saat ini mengadakan perayaan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad SAW. Beliau adalah yang menjadi sebab berjalannya nikmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah dalam hadis qudsi berkata, "Abdi lam tashkurni idza lam tashkur man ujriyat nikmatu ala yadai." Wahai hambaku, kamu belum bersyukur kepadaku ketika kamu tidak bersyukur kepada orang yang menjadi sebab berjalannya kenikmatan kepadamu. Urang teu acan kasebatkeun syukur ka Allah upami urang teu syukur ka jalmi nu jadi sabab urang kenging nikmati Allah. Nu janten sabab kenging nikmat urang sadayana ti Allah nu caket we heulaanan sabab ayana urang teh ku sabab ayana ibu sareng rama. Leres teh? Nah, ayana ibu jeung bapak lantaran ayana aki jeung nini. Ayana aki jeung nini ku sabab ayana uyut. Ayana uyut ku sabab ayana bau. Ayana bau ku sabab ayana
Jangan wareng, ayana jangan wareng ku sabab ayana udah gelah. Udah-udahnya ayana udah ku sabab ayana kai siwur terus tasalsul parantai-rantai berantai sampai kepada Nabiullah Adam alaihissalam. Itulah nenek moyang kita, nenek moyang manusia. Jadi kalau di sekolah kita diajari bahwa manusia tercipta dari monyet, saya sangat tidak setuju. Kita punya nenek moyang seorang nabi, yaitu Nabiullah Adam alaihi salam. Nah, Kangjeng Nabi Adam alaihi salam ayatna diciptakeun ku Gusti Allah pun dalam hadis kursi Allah berkata, laulahu lama khalaqtuka. Kalau tidak ada Muhammad, aku tidak akan menciptakanmu wahai Adam. Kisahnya panjang. Ketika Kangjeng Nabi Adam alaihissalam dialihkan ke surga ke alam dunia 300 tahun Kangjeng Nabi Adam tuan tangah gitu dah, tuan tangah isin ku Allah subhanahu wa ta'ala tungkul we orang tong pati diturunkan tungkul bisi disangka kerekan batu ali orang kan tapi mah da penuh adab tata krama Kangjeng Nabi Adam sopan tungkul tara sorobana dolamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunna minal khasirin. Terus meminta begitu selama 300 tahun. Dan Nabiullah Adam alaihissalam merasa bahwa permohonan maafnya belum diterima oleh Allah. Akhirnya beliau mengingat-ingat lagi kembali keadaan waktu di surga. Ternyata beliau ingat saat-saat di surga tidak ada satu benda pun di surga terkecuali tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aya merekan, make merek la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, jika orang boga mobil dimerekan made in Japan, made in Eropa gitu kan. Nah, ieu made in Allah wa Rasulullah. Sadayana nu aya di surga dimerekan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Emutan Kangjeng Nabi Adam alaihissalam moal sapati-pati jenengan Muhammad direndengkeun, disertakeun, dibarengkeun sareng jenengan Allah iwati jenengan Muhammad ieu banget dipika cinta ku Allah Subhanahu wa taala. Maka akhirnya Nabiullah Adam alaihissalam berdoa ke Allah dengan cara bertawasul ku Kanjeng Rasul. Ilahi bihaqqi Muhammadin ighfirli dzunubi. Ya Allah, dengan keagungan Muhammad ampunilah dosaku. Selama 300 tahun Allah Subhanahu wa taala tidak mau berkomunikasi dengan Nabi Adam alaihissalam, maka pada hari itu Allah mulai bermukalamah, aina ta'lamu Muhammadan. Dari mana kamu tahu tentang Muhammad? Maka Nabi Adam alaihissalam ngadau, Gusti abdi uninga di surga tertulis sadayana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pasti emutan abdi numutkeun abdi ieu anu jenengan Muhammad mata dibarengkeun sareng jenengan salira ieu jenengan Muhammad banget dipika cinta dipika asih ku salira. Maka ku abdi didamel tandon didamel tawasul untuk supaya Gusti kersa ngamaafkeun abdi. Maka surah Allah sodaqta ya Adam laulahu lama khalaqtuka. Benar kamu Adam, kalau tidak ada dia, kalau tidak ada Muhammad, aku tidak akan menciptakanmu. Jadi ayatna urang oge ternyata sangat erat hubungannya dengan wujudna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan Nabi Muhammad teh nabi akhir zaman kok. Emang tiba heula geus aya gitu. Kan Nabi Muhammad nabi akhir zaman, bijeuna ge karek kamari. Hadirin mas, sesuatu yang berharga itu biasanya kita keluarkan paling akhir. Kita tuh punya kue enak nih, mau ada tamu, tamunya macam-macam, ada rakyat, ada pejabat. Maka hidangan yang kita keluarkan, ya hidangan yang biasa-biasa dulu lah. Ini untuk misalkan Mang Ae, Mang Pepen. Ketika para pejabat, para orang terhormat mulai datang, baru kita keluarkan hidangan yang lebih bagus. Nah, hidangan yang paling bagus dikeluarkan itu bukan berarti dia ada sejak itu, tapi dia sebelumnya memang sudah ada, cuma belum dikeluarkan.
Nah, Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu seperti itu. Allah wujudkan fil hari bi'tibari jismi. Allah Subhanahu wa taala keluarkan Nabi Muhammad dalam bentuk jisim, dalam bentuk anggota badan, dalam bentuk sahos, dalam bentuk seseorang, itu memang paling akhir. Sehingga khatimin nabiyyin, Nabi Muhammad SAW menjadi nabi terakhir. Tetapi bukan berarti maknanya Nabi Muhammad belum tercipta. Dulu-dulu belum tercipta. Justru awal-awal yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai tadi kita baca, awalu makhlukin baraza fil alam nuru nabika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Makhluk pertama yang Allah ciptakan adalah ruh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kita menyebutnya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh, jadi sadayana perkara nu aya eta moal aya lamun ku Allah teu diciptakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka kita tidak akan pernah diakui bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala ketika kita tidak bersyukur akan wujudnya adanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah bentuk rasa syukur kita atas wujudnya, atas keberadaannya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, supaya urang sadana kasebatkeun golongan jalmi anu syukur. Maka niatan dina siang ieu angkat di bumi dongkap ka Masjid Al Musyawirin dina raraga bade Maulid Nabi. Naon tujuanana? Teu kudu neko-neko, teu kudu rupa-rupa, sejak syukur ke Allah Subhanahu wa taala, sehingga urang sadayana termasuk min ahli ziyadah, termasuk orang yang berhak mendapat tambahan nikmat ya Allah. Dinten ieu urang di pasien sehat, nu seje mah keur ngaringkuk di rumah sakit, aya nu diinfus, bahkan aya nu di imahna geus teu bisa ka mana-mana, teu walakaya. Ku urang sadayana dirasakan alhamdulillah nikmat cager sehat ya bisa budak gidig, mangka syukuri ka Allah Gusti. Abdi nuhun tos di pasehan sehat, ayeuna ku abdi bade dinuhunkeun disyukuri ku cara abdi angkat ka Masjid Al Musyawirin dina raraga mauludan, dina raraga Maulid Nabi, mangka kesehatan akan Allah tambah kepada kita. Urang sadayana alhamdulillah dinten ieu tuang leueut lancar. Di mana orang-orang yang lain mungkin makan pagi dia ketemu sore. Dongengna makan pagi, pangih-pangih jeung sangu pas sore. Kadang-kadang ada yang sehari semalam mereka tidak makan. Urang mah alhamdulillah kari daek ngahwa. Sangu loba deungeunna aya, eueuh sangu jeung deungeunana duit mah boga. Kari ini meuli rek sapoe barakali dahar. Kelancaran makan minum ini Allah yang kasih, maka syukuri ke Allah Subhanahu Gusti. Abdi alhamdulillah wargieu ku abdi bade disyukuri nikmatna barang tua tanaga ladang emam ku abdi bade dianggo-ngaos, pake ladang dahar teh keur salat, pake ladang dahar teh keur ibadah, da bisa daharna ge ku Allah Subhanahu wa taala. Gusti alhamdulillah abdi dilancarkeun barang tuang nu sanes mah kalaparan abdi mah alhamdulillah lancar. Nah, syukuri ku cara hadir kana Masjid Al Musyawirin hari ini dengan niat syukur ke Allah, maka rezekina ku Allah bakal beuki dilancarkeun. Alhamdulillah kita hari ini dengan istri pun harmonis, eueuh beneng cewek teu aya parasehat, rumah tangga sakinah mawadah warahmah tenang, sehingga kita bisa fokus bekerja dan fokus beribadah karena di rumah kita nyaman dengan punya istri yang baik, penyayang, setia, sehingga rumah tangga kita sakinah, tentrem, mawadah penuh cinta, warahmah penuh kasih sayang, sehingga kita mampu membangun rumah tangga dengan baik karena tidak ada pertengkaran. Coba lamun rumah tangga unggal poe parasehat. Karek dia meuli piring geus dipake perang. Karek dia meuli gelas geus beak deui dibabet-babet. Rek kumaha junun. Hadirin masyaallah muslimina,
Allah alhamdulillah ngasih ketenangan dalam rumah tangga kita. Ya nikmat ya Allah, nikmat ulfah. Gitu kan? Fa'alafa baina qulubikum. Aku jalinkan di antara hati kalian supaya kalian saling menyayangi. Alhamdulillah jeung pamajikan telat sono. Hadirin masyiral muslimin. Nah, ieu nikmat ya Allah Subhanahu wa taala. Gusti abdi bade syukuran tos dipaparinan rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah, ketentraman rumah tanggaku ini akan aku syukuri dengan aku berangkat ngaji. Berangkat ke majelis taklim, berangkat ke masjid. Hadirin masyiral muslimin. Kita alhamdulillah Allah beri anak-anak yang menggembirakan hati, di mana yang lain banyak berderai air mata lantaran boga budakna ngajuwetkeun hate. Nepi ka urang parasia jeung tatangga gara-gara anak. Kunaon ieu teh? Tah cenah budak teh. Abdi boga hayam, bujurna di kaputan. Jadi masyaallah. Atuh pantes parasia. Boga budak, urang jadi parasia jeung tatangga karena anak rudet juat pikiran. Hadirin masyaallah. Kita alhamdulillah punya anak-anak yang menggembirakan hati, maka nuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Gusti alhamdulillah abdi tos dipaparinan putra anu qurrata ayun menggembirakan hatiku, maka urang syukur ka Allah. Angkat ka Masjid Al Musyawirin muludan, angkat ka Masjid Al Musyawirin pangaosan. Hadirin masyiral muslimin, mangka engke ku Allah turunan urang bakal beuki disoleh-solehkeun. Bil khusus hadirin masyiral muslimin, urang sadayana pun bersyukur ka Allah hari ini dengan kenikmatan iman dan Islam. Anu mana saur Nabi engke mah nyaeta ayeuna teh terjadi fitnah besar-besaran, yusbihu mu'minan wa yumsi kafiron. Pada saat itu banyak orang yang pagi hari dia beriman, sore hari dia sudah keluar dari keimanan. Yumsi mu'minan wa yusbihu kafiron, sore hari dia beriman, pagi harinya dia sudah kufur karena goncangna akidah pada akhir zaman. Hadirin masyiral muslimin, tidak adanya pembinaan yang rutin dalam ilmu agama, sehingga hadirin masyiral muslimin isuk-isuk arariman pas sore kala lupur, sore-sore arariman isuk-isuk kala lupur. Urang kemah sadayana alhamdulillah dari pagi hari sampai sore sampai pagi lagi kita tetap di dalam keimanan dan keislaman. Ieu nikmat luar biasa, mangka syukuri Gusti abdi niat ngaos sejak syukur dina kanikmatan iman jeung Islam. Maka engke ku Allah iman jeung Islamna semakin dikuatkeun, semakin diistiqomahkeun, wa insyaallah urang sadayana ngantunkeun husnul khatimah. Amin ya Allah. Hadirin masyiral muslimin, malah acara perayaan Maulid Nabi ini pun banyak didukung oleh orang-orang mulia. Di antaranya Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu warda. Sayyidina Abu Bakar Siddiq dia adalah mertua Kangjeng Rasul ku anjeun. Oge jalmi anu ku Kangjeng Rasul kantos dicariosan, la tahzan innallaha ma'ana. Kamu jangan bersedih hati karena Allah selalu bersama kita. Sehingga Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu senantiasa bersama Nabi, bukan di dunia saja, bahkan makam beliau pun bersandingan dengan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan di surganya pun Sayyidina Abu Bakar Siddiq menempati surga yang mana Nabi Muhammad SAW menempati itu. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu berkata, "Man anfaqo dirhaman fi maulidir rasul kana rafiqi fil jannah." Siapa yang membelanjakan hartanya di dalam maulid Rasul, di dalam memperingati kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rek iraha muludan teh engke poe Sabtu kaimahnya bawa beas tu saya di saya tu beas. Iraha muludan teh engke poe Sabtu ta ieu ti saya tah 2 juta tah. Orang yang mengeluarkan hartanya untuk maulid Rasul, untuk maulid Nabi, maka Sayyidina Abu Bakar Siddiq berkata, "Kana rafiqi fil jannah," orang itu akan menjadi teman dekatku di surga.
Urang sadayana kantos tepang sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq daca. Daca. Sareng Mang Bakar masuk aya. Sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq teu aca. Atanapi ngimpi sudah ngimpi kantos ngimpi teu. Teu aca deui ngimpi teh ya Allah. Teu aya deui tarekah taya deui cara jeung harapan iwati engke di akhirat tiasa tepang. Di dunia teu tiasa tepang ngimpi ge tara. Eueuh deui hoyong tepang sareng Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu otomatis bakal tepang sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka carana urang kaluarkeun harta, infakan harta kita di dalam maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukung acara mauludan. Naon sababna? Dina acara mauludan mah moal ngadongeng sakadangku ya sakadang. Dina acara mauludan tidak akan diceritakan Undang-Undang Dasar 1945. Dina acara maulid Nabi kita berkisah tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadi uswah kita, yang menjadi contoh bagi hidup kita. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Nabi akan senantiasa menjadi uswah, Nabi akan senantiasa menjadi guru, Nabi akan selalu diikuti. Liman kana yarjullah, bagi orang-orang yang dalam hatinya mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi upami dina manah urang saya tos aya aduh hoyong kenging rahmat Allah ya. Kumaha carananya hoyong kenging rahmat Allah? Teu beda juga urang sadayana nah teh aduh hayang bisa menangkeun duit. Hayang menang duit ya kumaha carananya hayang menang duit, maka diajar kepada orang-orang yang sukses mendapatkan uang. Nah, urang hoyong kenging rahmat Allah belajar kepada Nabi Muhammad SAW karena Nabi Muhammad SAW adalah orang yang sukses mendapatkan rahmat Allah. Model urang hayang beunghar diajarkan balangsa beunghar mah. Aduh moal. Hayang beunghar nya kudu diajarna kanu beunghar. Hoyong kenging rahmat Allah, belajarlah kepada orang yang sudah terbukti mendapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Saha? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin masyiral muslimin, ari ngaran-ngaran rek diajar ka guru kudu kumaha? Atuh kudu sopan. Menyurang datang ke guru, "Oi, guru kan urang euy." Menyakitu ka guru gitu. Kudu sopan teh ka guru. Dina hate kudu aya rasa heula, kudu aya rasa ngagungkeun heula, da urang teh rek mengambil pelajaran dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangka ayakeun takdim, ayakeun rasa hormat, ayakeun rasa tasdik, qabul, idian, kita terima dan kita akui bahwa apa yang dikatakan oleh Nabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi berkata bukan dari hasrat hawa nafsunya sendiri, tetapi Nabi adalah mandataris Allah Subhanahu wa taala untuk supaya kembali manusia kembali ke kampung halaman asalnya, yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Pan urang teh rumah teh baheula teh jadi orang surga rumah teh. Teu apaleun. Manusia itu tempatnya asalnya itu surga. Kampung halaman kita itu surga. Nabi Adam alaihissalam, nenek moyang kita itu orang surga. Wah, Allah dialihkan ke alam dunia. Ya alam dunia, alladzi ja'ala lakumul arda firasha, hanya tempat tinggal sementara. Nah, bagaimana supaya kita kembali lagi ke surga? Allah Subhanahu wa taala tidak membiarkan kita terlunta-lunta. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Allah sudah kasih Sherlock. Nah, Sherlock? Geus di Sherlock Allah supaya nabi deui ka surga. Mana Sherlockna? Para nabi yang Allah utus
kitab yang Allah turunkan, yang saat ini kita berada pada syariat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka kita tempati itu, kita ikuti itu, maka kita akan kembali ke tempat asal kita, surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi ngadaukeun man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu tariqan ilal jannah. Saha-saha jalmi anu suluk tariqan dina hiji tarekat. Saha-saha jalmi anu suluk kana hiji tarekat, naon tarekatna? Yaltamisu fihi ilman, tarekatna teh milari ilmu, tarekatna teh ngaji. Ira sulukna nya kumaha mingguanana. Di sini pengajian al-musawirin, pengajian rutinnya kapan? Pengajian rutinnya Sabtu Minggu. Nah, itu suluknya. Sabtu Minggu hadir ke Masjid Al-Musyawirin, itu suluk. Torekatnya ta'alum wa ta'lim, belajar dan mengajar. Torekatnya adalah ngaji. Maka sahalallahu tariqan ilal jannah, Allah akan mudahkan masuk ke surga. Tuh, Nabi sudah kasih jalan supados urang ka surgana gampang teu hese. Carana ulah perek ngaos, ulah perek ngadongkapan rutinan pangaosan. Lantaran upami urang sadayana tos eureun kana pangaosan, perek ngadongkapan pangaosan, maka nanti di sana akan ada kendala-kendala menuju surga. Selama urang sadayana lancar teu macet-macet ka pangajian, lancar ke di surga. Hadirin masyarul muslimin, kamari kaping 5 Oktober pami telepat hari TNI di Cianjur ka Bandung teh nu kuduna 2 jam, janten 4 jam lebih karena ada apa, tentara kita sedang sedang gerak jalan, jadi macet. Tapi hari pejabat mah teu macet. Pejabat no, karena ada mobil pengawal. Lancar. Urang rakyat ngesang we gitu kan. Ngesang berangkat gitu kan. Nah, terus saya ingat apa kata guru, adunya mir'atul batin, adunya mir'atul akhirah, dunia kehidupan akhirat. Ke di akhirat gitu. Bayangkan oleh bapak-bapak bagaimana kemacetan nanti di mahsyar. Kabeh nu di mahsyar teh dikawin umat Nabiullah Adam alaihissalam bika umat Kangjeng Nabi Muhammad SAW itu berkumpul di sana, makanya disebut mahsyar, tempat kumpul. Mun bahasa lagi kayak nama meeting. Hadirin mahsyar, tempat kumpul. Di sana terjadi kemacetan parah. Sampai ada yang berkeringat sampai mata kaki, ada yang berkeringat sampai betis, ada yang berkeringat sampai paha, karena berdesak-desakan dan macetnya. Dan semua tujuannya satu, yaitu pengen ke surga. Tujuannya sama, hayong ke surga. Macetan. Tapi aya pejabat-pejabat akhirat anu dikawal ku malaikat, lancar. Saha eta nu jadi pejabat di akhirat? Nu baheula di duniana tara macet ka madrasah. Nu baheulana tara eureun ngaji. Mereka sudah biasa menunggu kebaikan. Jadi mereka tidak Allah beri penantian lagi. Kan gitu. Rek naon itu ngarajuk naon ngantosan ngaos. Dia sudah biasa menunggu. Naon itu ngarajuk rek naon bade muludan. Naon itu ngarajuk naon ngantosan berjamaah. Dia terus menunggu dalam kebaikan. Maka di akhirat Allah tidak lagi kasih mereka untuk selalu menanti. Yadkhulunal jannah bighairi hisab, mereka masuk surga tanpa ada kendala. Tidak ada lagi penantian-penantian bagi mereka. Geus cukup baheula nyeunang nungguan. Di dunia bosan kan nungguan wae. Cimaplek sorangan nungguan saha? San aya mah aep euy.
Kita menunggu baca, selesai maulid baca ditunggu selesainya kapan, acara pengajian ditunggu selesainya kapan. Kita sudah biasa menunggu, maka nanti di akhirat tidak ada lagi kita acara menunggu. Beda jeung jelema can pernah nungguan. Iraha mah nungguan ngaji datara kan. Iraha nungguan salat, da salatna ge tara. Iraha nungguan baca Quran, da baca Quran ge tara. Maka bagi orang tersebut seperti itu bagian di akhirat dan nunggu. Oh, antri. Hadirin masyaallah muslim. Sampaikah ada orang yang punya kebaikan hanya la ilaha illallah saja, tapi saking karimnya Allah tidak anggap enteng. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah. Orang yang akhir katanya adalah la ilaha illallah terus dia meninggal, maka dia akan masuk surga walaupun memang harus berlama-lama dulu di neraka. Karena sholat tara, ngaji tara, puasa tara pun boga la ilaha illallah. Akhirnya dibebek heulakan di neraka kan. Wah, Gus ancur-ancuran. Dia lama ya akhirnya karena tidak selamanya bukan kholidina fiha abada. Seperti orang punya kasus divonis oleh hakim, kamu dihukumi penjara 25 tahun. Dia lama menanti 25 tahun tapi menghitung hari 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun, ya kan gitu kan. Tapi pada akhirnya dia keluar juga. Beda aja anu divonis, kamu divonis hukuman penjara seumur hidup. Akankah dalam hatinya aku bisa keluar? Moal aya. Nah, orang mukmin yang bermaksiat tapi dia memiliki la ilaha illallah itu seperti orang di penjara sesuai kasus-kasusnya, di nerakanya lama dan tidaknya sesuai kejahatan-kejahatannya. Setelah habis masa di neraka, maka rahmat Allah menjahit dia, mengangkat dia, mengeluarkan dia dari neraka. Kemudian orang tersebut Allah mandikan di ma'ul hayat. Ya kan? Kami urang sadayana atos kokotoran di sawah bade lebat ka bumi ibakeulan teu? Ibakeulan atuh da jareblok. Ini dari neraka enggak langsung ke surga, diibakan heula di ma'ul hayat. Sehingga asalna nu kulitna rusak jadi bagus deui, anu geus tutung jadi mulus deui gitu kan. Akhirnya ceritanya masuklah ke surga. Cuma setelah dia di surga pun sedikit kurang percaya diri. Karena penghuni surga pada melong gitu. Karena apa? Karena bekas dia ahli neraka tidak Allah hilangkan. Tertulis di nataarna Jahannamiyun. Tertulis di nataarna Jahannamiyun, ex neraka. Ex napi. Akhirnya orang tersebut di surganya agak grogi juga gitu kan. Untung nama dahar tengenah, sare teu tibra, da unggal aprok jeung ahli surga gitu. Akhirnya dia berdoa kepada Allah, ya Allah, alhamdulillah terima kasih Engkau telah memasukkan aku ke dalam surga, tapi aku malu ya Allah. Ahli-ahli surga suka melihat aku jadi tidur nggak enak, makan nggak enak, tolong hilangkan bekas aku ahli nerakanya ya Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala hilangkan di natarangna dihapus ya ku Allah cering leungit. Barulah dia pede. Wah, di surgana mincrak. Daramang. Mincrak di surgana mincrak, Masya Allah. Hadirin masyaallah di sini. Nah, ternyata punya la ilaha illallah pun Allah tidak lupakan, apalagi lebih dari itu. Selain daripada la ilaha illallah, kita baca maulid, kita sholat, kita taklim, kita silaturahmi. Inilah upaya-upaya kita untuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala
agar Allah tidak marah kepada kita baik di dunia ataupun di akhirat. Hadirin ma'asyiral muslimin, mungkin sekian. Mohon maaf atas segala perkataan yang tidak pantas. Qud masofa dan makadar canak nusaina kantunkeun wawona. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.